Assalamualaikum, wilujeng wayah kieu dulur-dulur, wilujeng wayah gini ya ge. Sekarang ayeuna sim kuring direncangan ku Sage Starting. Oke. Dina bahasan ieu urang translate tiga negara ge nya. Oke. Ieu ieu budak ieu jagona translate ya, terutama Cina jeung Arab. Aslina spesialis. Aslina. Ge cok coba pang bahasa pang translatekeun aku cinta kamu apa adanya seumur hidup sepanjang hari dan sepanjang waktu. Ekspresi mana ekspresinya dong? Ekspresinya kurang kurang oke, that's right. Alright. Nah, ayeuna bahasa Arabna. هذا ما في كلام يا انت ما في معلوم يا ده حريم حريم لا لا امي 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 انا حدا ما في كلام يا انت لا لا سوي سوي. Oke, oke, kali hati. Alright, alright. Nah, ayeuna bahasa translatekeun aku cinta kamu apa adanya sepanjang hari setiap waktu walaupun hujan memenuhi tubuh, bahasa Itali. Alright, alright. Coba. Opat opat ya, kepala apa nih ya? Asa urang poho deui bahasa nama sih Perancis. Perancis, Perancis, Perancis. Coba urang dekeun lah, dekeun lah tuh ge. Coba, coba, coba nah. Aku cinta kamu apa adanya sepanjang hari walaupun matahari terbit dari utara. Perancis ya? Ah, Jawa, tapi tulikeun sok eta aku cinta kamu apa adanya seumur hidup sepanjang masa walaupun hujan turun memenuhi tubuh. Saya Jawa, Jawa. Kowe tresno, tresno kowe ning hujan ning kepenune. Sing kalau ngedelem ning atine jenis apa piye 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 lah orang kendel rasane kono iki. Mantap, keren. Oke, Lur. Hatur nuhun nya. Sanes waktu pertembang di Geo, nuhun Geo. Kurang sharing. Oke, ameng ka Umi seueur lukut. Insyaallah, insyaallah. Bulu hayam seueur. Beli bade ngademel ku moceng nya. Hatur nuhun pamirsa sadayana. Assalamualaikum. Check this out.